Bismillahirrahmanirrahim. Tutup ikhwan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten Ibu Yeswanten Abdi nuju batu teras rada serak nanging ya serak nage serak serak seksi. Alhamdulillah tiasa tepang sareng urang tisaar sekalipun kondisi kirang sehat. Kumaha daramang sadayana? Nupali dia ibu-ibu darama eueuh soraan jiga nu keur galau. Ibu ieu teh nuju galau atanapi teu gaduh artos. Teu gaduh artos. Aya nu pali dieu ibu-ibu nu teu boga duit aya. Nu carogena henteu usaha aya. Nu gaduh hutang aya. Nu jomlo aya. Ieu teh jomlona seueur atanapi sakedih. Oh seueur mun di karungan aya sabaraha dia dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahala nikah wa nadaba ilaihi wa arama sifa wa wa'ada alaihi wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Wa qala aidan la khaira fi katsirin min najwahum ila man amara bi shadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas famay yaf'al dhalika ibtigha'a mardhatillah fasaufa nutihi ajran adima. Al-ayya sadaqallahul adim wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis la ilaha illallah la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la matluba illallah la ilaha illallah la maqsuda illallah. Hatur nuhun akang, moga-moga nu masihan cai sing ditarima iman Islamna. Mung ieu teh bapak abdi sanes tara ngaleueut ciherang tara ngaleueut teh pucuk nanging waktos ayeuna bapak hajat hampura ieu teh. Abdi nu juga du panyawat nyeri sirah jeung tunuh teu kuat. Ieu biasana cageurna teh ku kopi gude ieu teh. Punten bapak hajat abdi masanes nyuhunkeun itu nu mere cai bie cengkat jigana rek neangan kopi. Abdi bukan meminta tapi ieu mah ngadugikeun permasalahan panyakit abdi keur nyeri sirah biasana damangna ku kopi gudeh. Hatur nuhun ka bapak hajat. Amma ba'du, tutup ekonna pak, cek cek cek, ah kas lanjut. Ieu teh ibu teh meni laleuleus kieu atawa ieu teh keur mikiran si Al jeung si Andin gitu aja.
Oh, tinggalin malam ayeuna hancanya eta ikatan cinta. Mm-mm. Moga-moga si Elsa sing geuwat terkuak anu ngabunuh si Roy teh kapan si Elsa teh. Seuri jeung jurig sinetron mah nyambung tuh. Osok ibu lalajo sinetron eta. Alhamdulillah abdi macan pernah ibu tara ningali sinetron eta. Geuning dieu apal si Elsa, peda salaki abdi osok lalajo ngan abdi sok milu maturan. Nuju ngabagikeun naon eta euceuk di tukang. Oh cai, bieu mah kan aya keresek mau dibagikeun teh eta teh naon eusina? Oh berkat ranginang. Nya da abdi mah tadi rewas ibu di ditu kan amprok jeung barudak laleutik. Rewas bapak hajat sugante acara teh geus bubar. Pedah barudak geus baralik ti heula mawa keresek hideung jiga nu bieu dibagikeun. Eta meureun atuh budak dibere berokat meni sosolawatan amprok jeung abdi sallallahu ala Muhammad cek budak balikna meunang berokat hanjakal guning sautik meureunan dilogleg ustad astagfirullah itu ngajincan geus dipitak ku budak gara-gara berkat. Nu dipihormat kersana pengatur waktu panata calagara kunaon MC kalakahana pi abdi keung dina panggung. Iya panggungna kan terlalu gagah, terlalu jangkung, meni wadah, meni kieu ceuk. Da taraya mubalig edan ya ceunya. Padahal mah panggung mah cekap alit wae keur abdi mah. Si horeng cenah tadi beurang saur bapak hajat aya pongdut di dieu teh. Aya pongdut teh ceuk? Ya. Naon ari pongdut teh? Tah, eta mah jawaban budak SD ceuk. Ari pongdut teh jelema ompong bari gendut. Abdi naroskeun ka bapak hajat. Pak Ajaknya itunya. Ongon Pak Ajak sabaraha cenah mayar pongdut? 20 juta cenah Bu Haji. Abdi meni ka tungkul jeung bari nepak tarang. Ari ka artis ka pongdut 20 juta. Abdi macan pernah jadi mubalik dibere 20 juta. Da ka dieu ge ka Bapak Ajak abdi hayang 10 juta ge ditawar deui. Ari ngaji kudulila cek Pak Aja ari amplop lemah. Ari majarkeun teh cek Pak Aja sing rido cenah Bu Haji ka bapa mah anggap we baraya kitu bahasana. Ngan cek abdi punten ceng teh Pak Aja keur kieu mah wayahna eueuh dulur eueuh baraya. Da abdi mah usaha bayar we sing gede. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sallu ala Nabi Muhammad. Aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa Gunung Larang Manawi Ayah. Ayah teu aya? Aya anu mana Bapak Kepala Desana? Oh, eta alhamdulillah. Bapak RT, Bapak RW, jamaah sadayana nu hadir dina ieu tempat. Wabilusus kersana Sohibul Hajat, Sohibul Walimah, Bapak Aja beserta Ibu Mimin. Yang berbahagia kedua mempelai Cep Jepri Firmansah sareng Neng Zahra Khairun Nisa. Ieu namina sami sareng pun anak abdi anu bungsu. Mung pun anak mah Zahra Nurul Azizah. Ieu mah Zahra Khairun Nisa. Mawi abdi tapaulan tabarukan kana ngaran budak ngabangun majelis namina majelisna Az-Zahra. Ngabangun masjid tapaulan ka budak anu ageung namina Zikri. Janten masjidna Az-Zikro. Taya Zahra Khairun Nisa. Ya tita tadi Cep Jepri mahayok we wiridan ece ngawe ka abdi ge. Bu Haji cenatong lila-lila teui ngaji teh. Kunaon cinta Cep Jepri ngawirid Cep Jepri teh. Ping-ping cak-cak, ping-ping toke, ping-ping cak-cak, ping-ping toke, ping-ping cak-cak, ping-ping toke. Naon Cep Jepri hartina hayang gera mecak peting engke. Jadi ieu ngaosna urang disingkat wae karunya ieu panganten ibu nurek bulan madu peuting ieu beda jeung urang ieu terek bulan alaeun urang mah nya ceuk urang duakeun Neng Mimin sareng Cep Jepri. Punten ceuk lepat abdi teh kieu ieu ari ngaos teh acan tuang teh sok balelol. Neng Anisa, Neng Zahra, sareng Cep Jepri. Moga-moga rumah tangga na
Kena ku bahasa paribahasa urang ti saar runtut raut sau iunan kacai jadi barase ece kacai mah atuh jadi salewi mati lelep. Nuhun jaman sadayana ibu-ibu bapak-bapak nu parantos hadir pedal ieu teh hujan ibu teh nya lalu poek ti bumi tebih ka dieu abdi bade na rasul ece ka dieu rido henteu ikhlas bapak ka dieu rido momoosan tukomo nu di tengah mamarolohok wek ieu nyora henteu kalah molotot jiga nu bogoh ka abdi gereja. Ari nyoran teu bingung abdi mah nanggapi nage disebut cengcelengan da arusi kieu. Ibu ka dieu ikhlas henteu rido diburuhan ku bapak aja aya nu muruhan teu aya aya saha Gusti Allah. Ari abdi ka dieu rido ece bilih majar abdi paaja ka dieu teu ikhlas teu rido jauh di jug-jug anggang di teang geus tilu poe abdi can mulang-mulang ece kungi tadi ngaos teh di Karawang teras ka dieu ayeuna bade langsung ka rumah sakit pidu anak pun anak anu namina Zikri ayeuna nuju di perjalanan ti parigi bade dicana ka rumah sakit Tasikmalaya karasang tos 2 mingon tos dicana ka dokter 3 kali teu damang wae ternyata anjeuna tipes bade dicanak dibantun ku abdi ka Tasik pidu anak enggal disehatkeun deui. Oleh naon abdi ka dieu bapa aja sarua jeung ibu jeung bapa mendambakan ridho Allah da hirup urang di dunia hayang neangan ridho Allah matak abdi ka dieu teh paajak hayang neangan ridho Allah ngan abdi mah aya leuwihna meureun paajak hampura abdi mah ka dieu teh hayang meunang amal eceh lain amplop sasian nyebut amplop ieu sia tanggung jawab sia naon mitna eceh oh hayang meunang amal abdi mah teh hayang amplop ari eceh sok butuh ku amplop butuh ku sina. Ah, atuh kunaon dia nyebut hayang amplop? Abdi mah unggal ti panitia geran balik pangajian ku panitia sok diberi amplop ku abdi mah amplopna sok disuehkeun. Picot amplopna cokot duitna. Abdi mah ka dieu teh hayang meunang amal eceuk da abdi atuh sia-sia jauh-jauh ti panganaran ka dieu. Lamun abdi digawe di dieu ku jalan ceramah ngisi acara pangaosan di dieu teu jadi amal. Tapi lamun jadi amal yakin pasti ece akang abdi balik ti dieu bakal meunang doa lain duit weh ece rek mere duit emang ke abdi saha nu rek mere acan karuhan paaja oge acan abdi mah datang niat hayang dibere duit ku paaja ngan abdi mah dipasihan duit ku paaja syukur eta nu diharepkeun henteu wae piraku. Atuh nyapiraku da paaja teh jelema eling ce. Nya ngan eling teu napa aja kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti paaja teh eling, mun mere leutik berarti henteu teu gede ece lain teu eling. Itu naon ka paaja nyebut teu eling? Subhanallah. Alhamdulillah kopi gude datang. Beda jelema nu merena. Jadi manu itu aina manu ieu ngan sarua kolot kene. Cing atuh nu mere cai teh pamuda ka dieu teh. Aduh nuhun Pak. Mudah-mudahan Bapak sing salamet dunia akhirat. Deng deh. Grogi. Tara biasa nyuguhan nu geulis. Cicing wae. Cicing anu mung turun. Tu ngaliak deui. Karak magi mukil. Nuhun Pak Aja. Boro-boro abdi. Tos dileueut ibu. Kakarek ningali oge. Geceng hari sirah. Eceuk. Ngan ieu panyakit leles tuur Pak Aja biasana abdi para leungit lamun teu ku sprit ieu. Subhanallah. Ieu. Ece. Ca. Ibu. Sinyora atuh. Kahalangan kumaha sakerta mah? Bu.
oleh dia, cok. Pak. Kelakuan, pak. Kayak enggak, pokoknya matong aneh cok, lalaki malah munti tanya rata sok esek, lamun udud riwe. Kur, abah kayak nuju udud di bayunya banyak. Oh, tak iya keistimewaan perokok teh bah, mata kula dieureunan sok lanjutkeun untuk orang-orang yang kecanduan merokok. Margi aya keistimewaan di bapak-bapak anu sok ngarokok. Naon pak keistimewaan bapak yeuna keur ngarokok, dijamin bapak bakal salamet tina siksa kubur. Sabab hirup keneh bapaknya ge. Anu boga panyakit ayeuna anu sok ngarokok, masuk boga panyakit paru-paru. Kumaha anu tara ngarokok? Neng Zahra leuh. Neng Zahra, ieu teh ibu tingali geura ieuna-ieuna teh. Neng Zahra Khairunisa ASM. Naon aja ari ASM artinya teh? Terus Jepri Firmansah SE Sarjana Ekonomi S2. Loh, oco. Berarti ieu mah lulusan sarjana S1 S2 ari oco urang naon S lilin meureunnya? Palang hiji, palang dua, urang mah palang kakan meureunnya. Tapi da abdi mah ibu ku kolot teu pernah dugikeun ka sarjana. Sakola ge abdi mah Pak RT ngan ukur tepikeun ka SD. Inget harita mah bayaran ge neme 500 keneh, can 1000-1000 acan. Kaluar di sakola langsung di ka pasantrenkeun teu lami ngan menang 2 tahun lalami nama di pasantren pun bapa. Tapi tepikeun ka ayeuna duka kumaha ce, ieu cita-cita mah ngan can laksana wungkul hayang jadi presiden. Amin atuh. Kita balik deui. Eta mah bere cai bieu nya. Aduh. Subhanallah. Eta saha namina euceu? Hah? Hansip. Geuning teu make baju seragam sinarieun. Biasana mah kan aya hansip masuk make baju seragam. Amang, amang hansip eta nu nyanak cai. Hey, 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 hey. Mang. Kadia nyuhunkeun eta nyuhunkeun gelas eta kadia salin. Hiji hiji nyuhunkeun hiji. Nyuhunkeun hiji kan eta mah antep sina ku batur. Amang kadia deui mah hansip. Abongan mah disebut hansip. Nyuhunkeun hiji hiji tah kadia. Kadia kadia. Nyana, leu sinarieun di dieu mah hansip teh ngora keneh. Kaluhur kaluhur. Kalur, tah, kadia tah, kadia, calik kalah di nak kursi, calik, cing, nah, gitu, gek, pokoknya mak bapa hansip tong wakat turun, lamun abdi can miwarang turun, cicing, aduh, salawatan Nabi Muhammad. Kayaknya teh ini teh bahagia yang tidak terhingga. Aduh, power aingnya teh bisa sareng ge. Gigiran pamajikan asamu balik goh gelis. Subhanallah, akang aya mik hiji teh. Pakawulan hansip ka panganten ya. Namut mik hiji sok kadieukeun, urang duet jeung hansip. Yos, simpen weh lah didinya. Nah gitu. Gen lamun waktu sena ku abdi di warang di Cepeng, Cepeng ku pahansip. Aduh. Halus kumisna ece. Ditilik-tilik gening hansip di ayah kumisan. Ayah jangot dan juga teroris. Sunat ketang mahansip ngingu jangot de sunat. Nah, ngingu kumis, sunat, ngan pedak kudu rapi, iya hansip mah rapi, ece kan sok aya anu gaduh kumisnya, tapi kumisna teh teu diurus nama juga jembatan leho. Kadieu geuning rarama, jadi lamun bersin teh narapel lehona teh. Eta teh darujit, ai pahansip mah, mungkin iya pahansip mah, apal katerangan. Naon sababna Nabi Ibrahim alaihissalam nyontoan ka urang, pasunatan ti Nabi Ibrahim, nu disampurnakeun ku Nabi Muhammad teh kan diantawisna hiji motongan kuku, jadi kuku teh jangan dibiarkan paranyang tong diantep. Ningali pahansip. Wah, hebat.
ponok, ponok kukuna bagus, dah sunatnya dikitu dirapikan. Dua sunat ngarapikan naon ieu teh Bu? Kumis sapertos Bapak Hansip, kumis narapi. Olah karangna akur ceu tingali. Bekeng ca deui. Kayaknya kita jodoh ya. Di sini-sini tegeni aya karangan sarua. Subhanallah. Dua ngarapikan kumis ae. Tilu marsihan bulu naon ieu teh Bu yeuh? Bulu ketek, iya mengansip bersih teh kelek bulu ne bersih. Opat sunat meresihan bulu sayang care nya ngan kade mengansip iya. Lamun di lalaki jeng di awewe cara meresihanana beda. Di lalaki mah sunatna dikerok, lamun di awewe mah dibenyeng didudut. Kabayang mun didudutan acu hei teing peo peo parah semerenya. Lima sunat di hitan ngan tos ayah Nabi Muhammad jadi wajib hukumna di hitan teh iya pahansip tos di hitan atos ah kurang percaya cik udar. Aduh betah aja di napangung ayah cocokan ya subhanallah. Nah karunya atuh lo bagawe nanti tadi hansip teh kan itu kan yuk kena panggung gara ece nyuguhan mudah-mudahan pancip sing jadi amal kasayannya. Oh cincing tong waka turun amih abdi tekeung. Subhanallah. Neng Anisa, Neng Zahra ayeuna cep Jepri punten Bu tong fokus ka hansip teu aneh lah ka dieu ye. Aduh hansip tos nikah da acan atau seberiji bojo. Ini lu grogi ya hansip. Subhanallah, kakarek dagu abdi mah bener. Setiap aya acara pangosan kan sukseur hansip, biasa hansip teh geus aki-aki. Ieu mah masih muda hansipna. Terus lami janten hansip 2 tahun. Subhanallah, mudah-mudahan pengabdian hansip kin ku abdi can ditarusna mina duka saeuna nya ke terakhir. Mudah-mudahan pengabdian Bapak Hansip sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Tegaduh sorban. Beringku sarung. Katurun masuk dibelitkeun kana beung teh sorban. Ieu mah sarung. Aduh. Bener bagus supaya kaciri bermasyarakat. Ah, ketang dah pahansip. Sanajan ayeuna di kopea, sanajan di sorban, sanajan ayeuna make jas, lecan karuhan jeleman di sorban nu di kopea, asup ka surga. Leres Bu. Mohon cacak anu di kopea, ibu can karuhan asup ka surga. Komo anu? Aya nu teu di kopea tu geuning nangtung tuh. Neng Zahra, Cep Jepri tos ah eujeut. Ari nikah teh ibu ibadah. Naon cenah ce? Ibadah. Ari ibadah kategori ibadah aya sabaraha? Aya 3. Banungan ku pahansip. Engke ku abdi ditanya. Hiji aya ibadah nu dibarengan ku cape. Dua aya ibadah nu dibarengan ku nyeri. 3 aya ibadah nu dibarengan ku nikmat. Hiji aya ibadah nu dibarengan ku naon cenah ce? Cape. Dua nyeri, 3 nikmat. Mana ibu ibadah nu dibarengan ku cape? Nutus ka Mekah, nutus berangkat haji, nutus berangkat umroh, pasti mengalami cape. Ibadah tapi cape. Bayangkan ibu muteran Ka'bah 7 kuliringan. Sa'i, sopa, marwah 400 meter 7 kali geus nyampe 3 kilo ta ibu. Antara sopa marwah capek, capek. Ngan anu tos ka Mekah sanajan capek ngaraoskeun ibadah tapi teu aya kakapok hoyong deui, hoyong deui. Karena apa? Ternyata jalmi anu pernah ibadah haji, ibadah umroh satu kebanggaan
margi kita yang pernah ibadah haji, ibadah umroh, tawaf ngurilingan Ka'bah, luar biasa Allah telah memuliakan kita. Naon sababna ketika bade tawaf ibu sok istilam heula, bapak sok ngangkatkeun panangan heula anu katuhu, dampal leungeun diacungkeun diistilamkeun kana benda surga, batu hideung Hajar Aswad. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Tiga kali dikecup leungeun ibu dianggok nyium Hajar Aswad. Sanajan teu katingali benda surgana, tapi ibu geus yakin geus lempeng tak-tak anu katuhu kana lampu hejo, berarti tak-tak nu kenca geus lempeng jeung Hajar Aswad. Ketika itu bismillahi Allahu Akbar. Ternyata barokahna ibu nyium ku dampal leungeun Hajar Aswad, sakali nyium 70 dosa ibu, 70 dosa bapak, nu leutik gugur harita keneh dihampura ku Allah. Tong waka amin da encan ka Mekahna ge. Insya mana saputeran ibu 3 kali istilam, berarti 210 dosa nu leutik geus gugur dihampura ku Allah. Ibu kumaha teu pernah ka Mekah, teu ngalaman capekna ibadah, ya Allah, tapi abdi hoyong ka surga jeung Hajar Aswad. Sabab Hajar Aswad satu saat ketika kiamat terjadi akan dikembalikan ke tempat asalnya lagi. Ternyata Allah ngabalikeun Hajar Aswad ka surga. Hajar Aswad meminta memohon kepada Allah, hayang ka surga dibarengan ku ibu bapa, urang cisaar nu pernah nyium Hajar Aswad. Matak ibu nu kantos ka Mekah nyium Hajar Aswad, yakin insya Allah ibu ku Allah bakal ka surga jeung Hajar Aswad. Ibu teu acan kantos ka Mekah, tenang, kita punya suami, ibu boga salaki, termasuk ieu Mang Hansip boga pamajikan. Bangga tah pamajikan Mang Hansip ka dieu teh ayeuna bojo. Henteu. Hah? Henteu. Oh, teu katingali, oh berarti teu aya meureun nya. Ibu nu gaduh ayeuna salaki datang ka bumi tiap balik pangajian, ayeuna ibu balik ti dieu ngaji, datang ka imah kening suami dikecup satu kali, dua kali, tiga kali, komo lamun berkali kali sakali nyium salaki akur jeung nyium Hajar Aswad, berarti sakali nyium tarang salaki 70 dosa gugur dihampura ku Allah. Begitulah kemuliaan suami. Subhan komo lu panganten pasti we. Matak ini ngesok aya bahasa. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisitan. Paling enak jadi pengantin baru, malam pertama silih ciwitan. Boro-boro silih kecup ecek ku silih ciwitan oke. Walah meni manja eueuh kanyeri ecek. Abdi meleman pertama salaki diciwit pingpingna, ku abdi ditaros sakit enggak. Tengah jawab iya kalah pingping nak ka abdi diasongkeun deui, ku macak salaki iwit eui cedek siwit deui ge meni iwit eui. Ibu punten ayeuna ibu balik ti bumi ti dieu ka bumi, coba kecup kening salaki sakali nyium salaki 70 dosa 140 dosa beki rotum beki marelok nyiumna dosa gugur kabeh dihampura ku Allah. Komo salakina hideung mah anggap we Hajar Aswad. Atakula langsung kagabah ka salaki teh ucuh ieu mah. Hayu we dicarekan salaki teh komo lamun salakina teu boga naon. Lamun ngamanja salaki, lamun salakina loba. Tuh, aya nu kitu di dieu. Aya. Kapan eta teh nune mah eta teh. Nu kieu teh awewe ada uang Abang. Tidak ada uang Abang. Duka ieu mah di Cisar, ieu mah Pak RW, di abdi di ditu, ieu mah di Parigi. Awewe jaman ayeuna mah budi Parigi mah alus ka salaki teh kumaha setoran. Jiga angkot. Nya ari dibere duit 1 juta mah eta bi ici. Duh, sarean teh meuni ningkah ngadangkak jiga bakakak. Ari dibere duit 5.000 nya ngeyeng sareana teh. Di toelan teh ku salakina cicing cenah bapa harudang. Yeh. Ulah kitu aja cium salaki, aduh Pak RT ieu Mang Hansip. Hai. Mang Hansip karunya tuh disiksa dina panggung cicing. Aduh. Pade kopi. Oh atos susu. Oh aya engke di Ibu Hansipnya.
Ih, da kapan ece ari ari lalaki mah lain ku kopi nu saya mah kunaon? Susu. Susuna ulah susu Indomil mangansi banyak susu cap SGM. SGM teh naon? Susu gantung manis. Eta nu ibu hansip geuning nya. Kitu di bawah nangkara teh sok nampuyak diga ceplokno geuning nya. Nya mun dikenyot teh kumaha hansip sok nyelap dina huntu nya. Kana emang hansip hitung-hitung adahar baso urat we lah. Ibadah dibarengan ku capek haji umroh. Aya deui ibu ibadah nu dibarengan ku nyeri. Naon dihitan dah abdi rek naros ieu ka para korban. Khusus ka Mang Hansip. Mang Hansip nuju dihitan nyeri henteu. Teu inget. Bapak dihitan nyeri henteu. Nyeri. Ya pasti nyeri, dalamun teu nyeri mah ibu yakin pasti aya lalaki nu dihitan dua kali, tilu kali, tapi can kabejakeun aya lalaki nu dihitan leuwih ti sakali, tana dihitan teh nyeri. Ngan ibadah. Ari ocuk ngalaman ibadah nu nyeri, wah ocuk mah leuwih dihitan. Nyerina dina waktu naon engke bakal kaalaman ku Neng Zahra, dina waktu istri ngalahir ngaju orok. Aya dia bahasa ngajuru, bahasa orokan aya. Aya ibu pernah ngajuru, pernah ngalahirkan budak, nyeri henteu. Waduh, mana borosotewi. Kalau saya tahu macam macam, ojo nyeri henteu, nyeri, gening menang tilu, itu cina nyeri. Dah seatu hilap kan nyeri, tanya bunye. Pada hari tawungkul keremula sepatuangan, pada ngaluarkan budak peres kabina-bina, bahkan ribuan urat bapak tina bubutu tanpa majikan bapak pergat. Gening meni pergat eta urat, karena tersebanding nurek dikaluarkan jeng nu asup kajero. Nu dikaluarkan budak gede gondrong. Nu asup letik botak. Pegat, ucu, nyeri, nyeri. Ngangka nyeri eta ece ditebus ku Allah. Keajaiban dirikan ku Allah kasa ka ibu nu ngalahirkeun matak ibu nyeri na ibu jadi kiparat karena dosa nyeri na ece keur ngajuru di mana langsung maut maut na ge disebutna maut syahid sakali ngajuru ibu berarti ibu ngalaman sakali yang hareupan maut tilu kali ngajuru tilu kali ibu yang hareupan maut cek Neng Zahra teh atuh Bu Haji cenah abdi mah alim ari nyeri mah ngajuru moal Neng da bakal hilap ka nyeri teh sabab Allah ngahilapkeun ternyata 40 poe ibu geuning urang geus bisa dipake deui bener ce laras Bu. Oh, ngan kada ieu nitip Cep Jepri bager. Da hidup mah Cep Jepri sanajan awak gagah. Ayeuna titelna ASM, naon SE, sarjana ekonomi. Lamun sina hamil da moal aya lalaki nu bisa hamil. Sok ayeuna Mang Hansip ku abdi rek dibere duit 50 juta. Tapi kudu hamil heula bisa moal. Moal. Sanajan ayeuna tong lila teuing sabulan, salapan bulan komo, saminggu pahansip sina hamil, yakin moal aya lalaki nu mampu bisa hamil, tapi awewe mah pa boro-boro awak genut, boro-boro awak badag, sanajan awak leutik, begang, garing, tetep awewe pasti bisa hamil. Itu keistimewaan wanita. Subhan. Matak ayeuna Cep Jepri, lamun Cep Jepri nikah ka Neng Zahra. Ayeuna karena postur tubuh da ayeuna nama geuning tingali ibu Neng Zahra ditilik, digigir, ditutup, diharep, disawang, ditukang. Ajaran Cep Jepri engke Neng Zahra hamil. Salapan bulan makomo, alah, geus tepuguh bentuk tubuh teh dibawa nangkarak, lamun sare. Uluh, kalah ngabugagag, jigarana haun. Dibawa nangkuban, paur, sieun bitu. Kadang dibawa nangkuban, sare, pamajikan keur hamil, percis odong-odong jujulautan. Da beuteung nu antel kana kasur terang jeung sukuna mangangkang mata kungkleuk-kungkleukan. Ka baduk we ku salakina muter pamajikan jiga gangsing. Kade bager Cep Jepri ketika istri nuju hamil 9 bulan tos paksa bade ngalahirkeun di mana geus pecah ketuban tong diantepkeun bisi bahaya geuwat bawa ka bidan ulah dibawa ka warteg. Da merenek ka dondahar ka warteg mah nya. Datang ka bidan cek bidan sok ibu naik kana ranyang nyamuhun da kana kenteng maluhur deing. Tarik napas pasti da tarik tamang mah Agustusan. Da moal budak kaluar lamun ku ibu teu direjeunkeun lamun ibu ngajuruna normal teu disesar. Ieu pahansip baheula basa bojo nuju ngalahirkeun milu ngaheujeun teu.
Hilu, cenam hilu. Oh, berarti cek bidan teh kieu meureunnya ka pamajikan Pak Hansip teh. Ibu, tarik napas. Hansip miheulan. Terus jangan menyerah, Hansip. Pamajikan teh Ibu Hansip melongkeun. Ieu salaki geuning kunaon kikituan. Cek bidan sakali deui. Pamajikan macan borojo, Hansip geus miheulaan. Atuh bidan teh geger geuning orok teh bau. Halo balas setia ieu Pak Hansip. Ngan ibu nyeri tapi nyerina ibadah. Ari nikah ibadah ibadah ngan eta mah dibarengan ku nikmat. Tapi ka deneng nikmat sote ayeuna ngeuna sote ayeuna bari ayeuna naon ucu bunga sabab loba keneh duit. Dahareun loba keneh tapi geus tengah-tengah ibu komo sataun ka ditu yang namanya pernikahan geus lain ngeunah deui lain nikmat deui sok timbul karohah bingung tina naon ka bingung lolobana tina faktor ekonomi laras Bu mentakah deneng jadikan wanita yang solihah istri yang solihah istri yang solihah yang bagaimana nu pandai menyenangkan hati suami rido kana naon bae pamere ti salaki sanajan saeuh Ibu, Bu, kayaklah ibu teh ieu teh meni harusuk ieu geus salat isa encan. Bener. Awas bisi enu encan engke datang ti dieu ibu tong waka bobo ulah waka sare salat isa heula. Ieu mah ngan sip tos natepan isa. Atos. Kadenya bisi can salat isa engke malaikat Izrail mah da teu apal ngadodohot ti ayeuna ka ibu bisi juga biodah ibu datang ngabdi kamari. Nah, gara-gara meureun capek tiberang kan kitu neng sok ajaran ge kuneng jahara yang namanya wanita yang namanya pamajikan aww full 24 jam teh digawe capek burang puting komo engke neng jahara lamun boga budak pala kakaregereup sare budak geus gogowakan meureun cek neng jahara teh beuk ka dieu bageurieuh nenen yeuh nyusu yeuh budak teh ngagenyel we encan ge dilesotkeun susuna ngan peda geus rege pan bapana gogowakan. Cek bapa nanti, Hansip besok itu kan, dah merencek pamajikan tebe, atuh ka dieu payeuh parasmanan jeung budak, atuh tengah peuting teh parasmanan indungna jeung bapa, anakna jeung bapa na, tapi kan kahulu susu teh pabeulit, ari susu dina dada, ari kutang nahnapeun bujal. Ya Allah, ya Robi, capek nak kabina-bina. Ngan ingat, dak dibarengan ku nikmat, dibarengan ku ngeunah. Lamun ayeuna anyar kawin wungkul. Mata kahade, neng jahra, cep ayeuna jepri, nikah ka pasangan. Ulah niat cinta karena harta. Sabab ayeuna modal rumah tangga litas kuno. Tujuanana tenang, modalna waza'ala bainaku mawaddah tau warohmah. Hiji mawaddah dua waroh. Hiji naon bu? Dua. Hiji ibadah. Encan ge ditanya geus nemalan. Caketkeun Pak Hansip. Kayola nami teh saha? Sahrudin. Sahrudin. Alah gaya. Sahrudin. Dina teh agama kecok. Duh. Sabara tahun umur Pak Hansip Pak Sahrudin? 42. Geuning saumur. Berarti kelahiran 79 nya. Hah, sami 79 abdi bulan hiji tanggal hiji bulan hiji tahun 79. Aduh, saumuran geuning jeung abdi. Entos gaduh budak sabariji? 2. 2. Terus aya nu nikah? Atos. Geus gaduh incu? Acan. Abdi mah Pak Sahrudin ayeuna mantu tos hamil bade gaduh incu. Ih, saumuran geuning. Saumuran karangna aya. Ieu mah saha teh jigana teh Mas Sahrudin, bade maot moal Mang Sahrudin? Atuh jama bade maot moal? Bade. Bade sok atuh geurahos ayeuna. Ya geus kajawab bade. Ah, kita Mang Sahrudin da abdi ge bade maot mangan duka irahanya. Palebah dia mah rek Mang Sahrudin ti heula jung. Abdi paneuri syukur gitunya. Sabalikna abdi ti pengker hade Mang Sahrudin ti heula syukur. Subhanallah. Mang Sahrudin tos jadi Hansip teh sabaraha taun? 2 tahun. 2 tahun sabaraha gaji Hansip per bulan? Inahnya sabaraha sabulan?
Seikhlasna. Oh, seikhlasna. Duh, ajib. Sok kenanya da anu mere ganjaran anu mere pahala mah lain kepala desa asal ikhlas mah pasti di akhirat ku Allah bakal dibere dah. Di dunia bakal barokah. Nu penting apapun yang kita kerjakan ikhlas karena Allah tong pandang buruh ke numuruhan mah nu abadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mang Sarudin caket gendei mikna. Tadi teh cek abdi kan ibadah teh aya tilu kategori, aya ibadah mau dibarengan ku nyeri. Nyeri dua ku nikmat. Ku nikmat tilu ku cape. Ku cape. Ibadah anu dibarengan ku nyeri teh naon Mang Sarudin? Naon? Kita nyeri hate. Iya di hate. Nyeri hate acuh. Atuh kunaon nyeri hate Mang Sarudin teh? Yeuh pamajikan barang penta wae. Cici Mang Sarudin lamun nyeri hate mikiran keluarga bagus eta teh Bu. Matak ayeuna kawin mah eceuk ibadahna teh luar biasa, ibadah unik tah kawin mah. Ku capekna, ku anu ngeunahna, ku anu nyerina Mang Sarudin bakal jadi ibadah. Misalkan ayeuna Mang Sarudin teh keur nyeri hate mikiran anak, mikiran pamajikan. Nyeri hate teh lain deui nyeri ku anak, lain deui nyeri ku pamajikan. Mang Sarudin teh tepikeun ka ceurik Gusti. Usaha bangkrut. Pamajikan teu bogaeun gamis. Listrik can dibayar. Kreditan geus teh jatuh tempo. Anak ka sakola biayaeun can kabayar iuranana. Ceurik Mang Sarudin nyeri hate. Tapi kan kacerik, cerik na Mang Sarudin keluar cisoca, tina soca Mang Sarudin jadi ibadah gugur dosa Mang Sarudin. Subhan, itu unik na dina ibadah. Ucu sami, ucu teh nyeri kakeset kunaon ku besok keur ngeureutan bawang, rek masak jang nyadiakeun salaki, ucu kecerek teh, ayeuna besok ngeureut kana curuk ece, tapi kan kaboloboran getih, tapi kan kadikaput nyeri na ece, getih na ngucur tina curuk ece, ker ngabelaan salaki, ker ngabelaan anak, ker ngaulaan rek nyampakeun salaki, waktu nyeri harita, waktu ngucur getih harita, rag-rag dosa ece dihampura ku Allah. Subhan, unik, komo anu ngeunah na, nyeun budak pan ngeunahnya. Cek ajengan ganyian budak teh sunat ngeunah nikmat ibadah. Mata ajengan sakoloba budakna apaleun ibadah turutan ku Mang Sarudin. Budak teh entong dua, munang lima sugan gadingnya. Eceuh da ibadah na ngeunah atuh ari nyeun budak mah. Ya Allah, komo nu ngeunakna, komo ayeuna nu nikmatna, cacak anu nyerina dina nikah mah jadi ibadah. Ibadah dibarengan ku nyeri, ibadah dibarengan ku cape, ibadah dibarengan ku naon deui? Ku nikmat. Naon teh ya? Nikah. Mang Sarudin. Mang Sarudin. Bulan. Aduh, atuh naon Mang Sarudin? Bulan. Alahan, osok ka masjid tara? Osok. Osok di mana masjidna? Pelitamboh. Itu. Mohon berjamaah. Berjamaah. Bagus, hansip mah kudu nyontoan. Ajakan tetangga teh mung penghirup sing daek ka mana? Sing daek ka masjid. Loading ye loading. Sing daek ka mana? Sing daek ka masjid. Nah, boro-boro nu hirup kudu ka masjid Mang Sarudin atuh salat awal waktu berjamaah hirup bakal barokah. Cacak anu maot oge geuning akhirna mah anger sok dibawa ka mana? Bawa ka masjid. Ka makam, lain ka masjid. Makanya nu paeh digolerkeun di masjid. Seperti salatan maksudnya. Subhanallah. Aduh, kunaon gagara wae atuh. Yeuh, tari ngaji di leuweung teh robara metuk. Mang Sarudin gagara-gara teu adil ieu mah geura grogi deukeut nu geulis. Mang Sarudin, ulah. Aya kopi, susu teu aya. Cik, ari bedana kopi jeung susu naon? Bedana kopi. Kopi mah. Kopi mah nikmat. Bedana kopi jeung susu, kopi mah. Hideung. Hideung, susu mah bodas. Lain Mang Sarudin, ari kopi jeung susu bedana kopi mah hideung sakurilingna, susu mah hideung tungtungna wungkul. Sok engke buka nu Ibu Hansip ya. Da pasti hideung tungtung. Nu Ibu Kiai. Nu Ibu Kiai. Tah. Aya nu kieu Hansip, nu Ibu Kiai. Ternyata
memendam perasaan. Ada apa di hati dia? Aduh, subhanallah. Moga-moga ya Hansip sing diterima iman Islam, sing diampura dosa, sing usul khotimahnya. Subhanallah. Aduh, Mang Sarudin, abdi majikan inget wae tepikeun keisukan ka ieu. Aduh. Moal waka dikubur, Mang Sarudin abdi nyaah ka Mang Sarudin teh moal. Moal waka dikubur can maot mah. Mas Harudin kadenya sok tu tinggal di masjid mah di Badag, hirup hayang barokah geuning di dia teh tadi. Alhamdulillah, tapi urang mah ieu teh gaduh izinnya ti aparat, khusus ti kepala desa. Sanajan kan aya teh keur masa pandemi, Ibu, tuh make masker, jaga jarak itu karena ada apa? Sekarang teh wabah koro. Ibu tong khawatir, entong sieun waspada mah kudu. Naon sababna danu nyiptakeun corona? Hakikatna mah Allah. Urang sing sieun mah ku Allah ulah ku corona na. Ari urang mah ku nu dijieuna sieun, ari ku nu nyieuna teu sieun. Allah mere bencana, kakare ku bencana, ku banjir urang mah sieun, ari Allah nu nyieun banjirna teu sieun. Sok matak tu masjid mani sabadag-badag. Mang Sarudin ajak ami hirup barokah, di dieu bakal jauh tina wabah. Syarat salat awal waktu berjamaah. Mengpeung cag jag-jag. Mengpeung cageur lain jag-jag. Lain ieu teh nyengsel ngajawab teh. Mengpeung cag, jag-jag. Cager. Mengpeung cag. Cager. Sing dae ka mana? Dae ka masjid. Mengpeung se. Sehat. Sing dae ka mana? Dae ka masjid. Ah, sanajan Mang Sarudin gering ge omat, Mang Sarudin kudu dae kidit ka masjid. Ka dokter gering mah lain ka masjid. Lain ongko Hansip ari ngajawab belot geus aja. Ya lalieur ya mah. Ari ngajawab bodoh dah. Nah, ngan ieu ngajawab wae, jawabanna teh meuni lantang jiga nu nya pede we. Aduh tak ieu ya ceu, ari jadi jelema bodoh pede teh kieu ye. Lu ngajawab salah ge. Aduh. Aduh, Mang Sarudin, Mang Sarudin. Da ketang urang teh nya naon atuh nu ku disombongkeun teh ceu Allah mah mere darajat teh di masjid 27 derajat mata kaina lamun bencana dibikeun ka urang musibah dibikeun ka urang loba jelema nu sombong kene ka Allah ari ka masjid manita salat Allah teh ibu bari dibere pahala dibere ganjaran teu berat ngan ukur ngangkatkeun leungeun dua kenca ka tuhu Allahu Akbar diucapkeun ku akang Allahu Akbar diucapkeun ku bapa lohor 4 rakaat asar 4 magrib 3 isya 4 subuh 2 tapi jelema masih kene loba nu teu kaduga ka masjid. Bener Bu. Tong aneh lamun corona dibikeun ka alam dunia nu tara ka masjid kabagian, nu ka masjid oge kabagian, eceu geuninganan cacak anu dosa komo, anu teu milu dosa geunan kabagian. Intina yu urang sing pada-pada eling ka Gusti Allah, eueuh deui tempat mengadukan diri ka Gusti Allah iwati di mana Ibu? Di masjid. Cek Mang Hansip leueur, cek Mang Hansip hujan aya alat. Lamun leueur mawa naon Mang Hansip? Mawa itu. Lamun poek mawa naon? Mawa damar. Damar. Asa jaman baheula damar. Batre. Lamun poek mawa batre. Batre. Lamun hujan make naon? Payung. Payung. Alus henteu lamun hujan di payung ka masjid. Alus. Henteu, teu alus tuna di luar payungna mah. Entong di papayung ka masjid. Alus henteu di payung ka masjid lamun hujan, alus goreng eta teh. Manya atuh Hansip sorangan kieu we di papayung di jero masjid. Da ku batur ge disangka nu gelo anyar. Subhanallah, Mang Hansip ternyata jawaban benar. Modal Mang Hansip rumah tangga, Mang Hansip jeung Ibu Hansip, Mang Sarudin jeung Ibu Sahanamina bojo. Nina. Wala gaya. Ibu Nina di abdi mah di Cineam di Tasik Ibu. Ibu Nina teh jadi ketua dewan DPR ti Partai Golkar. Ieu Ibu Nina jadi Ibu Hansip. Subhanallah. Da kapan upami salakina Hansip, bojona ge sok disebut Ibu. Labun salakina ajengan istrina ge sok disebut Ibu. Ibu kiai, ibu ustad gitu. Mang Hansip tujuan nikah litas kuno supaya tenang modalna dua. Wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Cep Jepri, neng ayeuna jakra modalna hiji mawaddah dua wa rahmah. Naon ari mawaddah? Mawaddah teh cinta, cinta. Mang Hansip baheula jeung Ibu Nina pernah ngalaman bercinta teu? Pernah. Pernah. Ayeuna cinta masih aya teu? Teu aya. Jawaban jujur ya mah. Da moal aya atuh geus kolot ieu mah. Karunya, karunya. Karunya. Tah, sok lamun Neng Zahra aya na mah keur geugeut-geugeutna cinta. Duh, tadi ge menikah kuping deukeut meusan cecep Jepri kumaha?
di setiap pada kamu. Mengapa jantungku berdetak? Berdetaknya lebih kencang seperti genderang mau perang. Di setiap ada kamu, mengapa darahku mengalir? Mengalir lebih cepat dari ujung kaki ke ujung kepala. Aku sedang ingin bercinta karena mungkin ada Neng di sini. Aa ingin. Itu kata Cep Jepri. Kumaha cek Neng Zahra? Aa, aku berani bersumpah. Apa sayang? Cintaku seabadi mungkin, aku rela sehidup semati demi Aa. Wadul podol sero. Lah, anger salaki pae mah ceurik nang kaung sieun teu payu deui. Subhanallah, da ku cinta manu jauh jadi deket atuh ce. Ku cinta manu butut jadi alus. Ku cinta manu hideung jiga bodas. Ku cinta manu bodas jadi glowing. Ku cinta manu jangkung ece. Aduh, jiga ekek. Ku cinta mah ibu nu demes ge nu pesek ge meni ayu. Lah, yang namanya cinta, tapi omat Neng, cinta tong salah, da cinta mah tara awit, cinta tara lila, da cinta mah Mang Sahrudin sokeuna ku se setan. Ku seep lain setan. Berarti Mang Sahrudin aya nama geus eueuh cinta, sabab cinta Mang Sahrudin mah didahar ku setan. Lain moal bener lah ngaji jeung pasien kieu mah da salah wae ngajawabna ge. Dia cinta di daharan setan. Cinta masuk ke naku se-ep. Alah ibu nungaran cinta deh. Mas Arminnya baru lama ya Allah. Jeng pamajikan dah balas bogo atu aja ya Allah. Abdi mah menikat gengsi. Lamun hayang hitut harapun salaki. Komo meleman pertama mah diempet-empet. Weh daerah ku salaki atu bisa dikumaha bisa dicarekan. Eh kalau pasan hitut kan salaki geger entutnya yayangnya. Entut, daerah tuh ece tahan gengsi, tahan harga diri. Ari ayona tanyakan ke Mang Sahrudin, boro-boro itu tahayang, tahayang ke dihajakun. Mang Sahrudin di dapur, duut. Di temalan ku ibu nina, brut. Terojol anakna, pret. Ayona magis pegede-gede hitut, karena sudah tidak ada cin. Nu ayah cek Mang Sahrudin, kanya ah, nu ayah kadodoh, matak modal cinta geste ayah timbul anu kadua, warohmah, kanya ah. Ayina Mang Sahrudin, kabudak jeng ke pamajikan, gegede nanya ah kabudak ke pamajikan. Banana. Bohong ah, cicing, sok, gening bukti Mang Sahrudin kamari, ningali budak calanana morosot ku Mang Sahrudin dibenerken. Ari pamajikan mah calana geus bener ge ku Mang Sahrudin bunina diporosotkeun calanana. Berarti kurang kanya ah yuk. Ece kanya ah kabudak ka pamajikan yakin akan berbeda. Mun tadina 100% ka pamajikan ka salakinya hadir seorang anak pinah ibu gegedena nya ah teh kabudak. Saeutik ka pamajikan mah leungit mah henteu 80% ka anak 20% ka pamajikan. Omat Neng tingali bapa, tingali mamah, tingali geuning urang dieu geus karolot kieu ece kunaon rumah tangga keneh, pitas kunu tenang keneh karena aya modal warohmah. Bukti tina modal kanya ah ece sakinah sare jeung aki-aki. Ngeunah bapa tumaninah tumpak nini-nini. Ngeunah eta lah Mang Sahrudin. Mas Arudin, sok naos tara? Osok. Di dia sok aya pangajian mingguan. Osok. Osok cik, bade naros. Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Di kota Mekah. Di Mekah. Ari wapatna pupusna Nabi Muhammad di Mekah atau di Madinah? Di Madinah. Pinter. Di makam kenana di mana? Di Madinah. Di Madinah. Ari Mang Sahrudin rek di makam ken di mana? Eh di Cisaar. Di kuburan. Di kubur dina taneuh. Ah da Mang Sahrudin atuh da urang teh ku Allah teh diciptakeun tina taneuhnya. Mata kula salah engke ge urang bakal balik ka ka mana? Ka taneuh. Ka imah. Engke mah da Mang Sahrudin teh hirup keneh. Ye, atuh kapan Mang Sahrudin teh boga imah? Cek abdi teh engke ge balik ka mana? Ka taneuh jung atuh ngaliang ka wasrinyuh ka ditu. Imah gede ari balik rek kana taneuh geura aja. Coba hirup kene kapan Mang Sahrudin teh. Subhanallah, jawaban kahiji tina pertanyaan abdi dijawab ku Mang Sahrudin benar. Mang Sahrudin ngaku osok ngaji abdi rek naros. Mang Sahrudin, ai rukun Islam ai sabaraha? Aya lima. Hiji, sadat. Dua, salat. Tilu, zakat. Opat, puasa. Lima, munggah haji. Pinter keur anu mampu. Anu mampu. Mang Sahrudin tos ka Mekah ajan? Acan. Acan hoyong ka Mekah.
Ibu rezeki mah hoyong. Hoyong. Daftar acan. Acan. Acan kadu budak istri atau apa meget? Istri. Istri. Tadi abdi ge aya namina Ki Romli. Umurna 80 tahun, Mang Sarudin. Ka Mekah makan itu boga kebon teu boga sawah. Intina nu ka Mekah mah nasib ibu nu kuat. Sangajan geus nisob ari teh dinasibkeun ku Allah mah. Bukti Mang Sarudin nisob panteu tamang Ki Romli teh eujeung biodah, tapi bisa ka Mekah. Di mana nasib syariatna boga budak awewe Ki Romli teh Mang Sarudin kawin ka aki-aki. Ngan aki-aki na teh beungar eucu loba toko emas di mana-mana. Begitu dikawinkeun eta budak Ki Romli, langsung Ki Romli diberangkatkeun umroh, didaftarkeun haji. Nasib nu kuat. Kabita teu Mang Sarudin. Kabita. Kabita sok atuh bikeun anak awewe Mang Sarudin ka aki-aki. Tuh loba aki-aki. Di handap nu nyebut kabita mah. Dia mah ragu bene. Subhanallah. Pertanyaan ti abdi ku Mang Sarudin dijawab dengan benar. Mungkin ieu kahadian Mang Sarudin uluh geus ka ditu ka dieu Mang Sarudin, sing jadi amal kasayan, sing jadi amal ibadah dicatat janten tabungan amal soleh ti Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaan ka hiji ti abdi, ieu abdi aya hadiah aya foto rek di arah moal. Tah, foto tah, foto Rana. Rana nate anu merekna Kijang Panter, kaki panjang pantat muter. Aya nu Hitachi hitam tapi cihuy. Di dieu ge aya Rana merekna ngan Toshiba, Toshideung bau deui. Pertanyaan ka hiji, Nabi Muhammad lahir di kota mana? Di Mekah. Wafat di Madinah. Dimakamkeun di Madinah. Jawaban benar dan tepat. Buat Mang Sahrudin 100 ribu buat Mang Sahrudin. Alhamdulillah rabbil alamin. Rukun Islam aya sabaraha? Aya 5. Dijawab dengan benar, jelas, lantang. Ditambah deui 100 ribu jang Mang Sahrudin. Alhamdulillah rabbil alamin. Subhanallah. Barokah Mang Sarudin nyajaba deukeut jeung nu geulis. So, diburuhan deui. Ah, iya mah bener untung Mang Sarudin. Subhanallah Mang Sarudin doakeun neng jarak sareng Cep Jepri. Rumah tanggana sing runtut raut sauyunan, kahadean syukuran bapak aja sareng ibu mimin, Pak Aja yakin Pak Aja ngalaksanakeun ieu acara teh termasuk nu dimulyakeun ku Allah sabab dina riungan ieu Pak Aja tos nyayogikeun sedekah tuangkeun leueutkeun tos dipasihkeun ngan abdi maduka ieu rek dibere moal kitunya. Matang abdi punten Pak Aja abdi ieu teh teu ngaleueut sprite teu aya wios teh pucuk aya kopi aya saleresna abdi hoyong-hoyong namangan abdi teu wantun ngaleueut kunaon abdi gaduh caro ge mah nya abdi kudu barang leueut nyalira geus we teh pucuk makardusan ulah hiji itu kan nu biasa ieu mah Pak Aja nya nu biasa. Mun abdi uih naos ti daerah Lemah Sugih ti Bantarujeg biasa na mah dina bagasi teh sok pinuh ku berkat. Aya bolu, aya parsel, buah-buahan, aya cau, aya beas, anu atos mah kitu nu biasa mah. Ieu mah nu biasa, Pak Aja nu biasa. Cenah Pak Aja mah teu biasa, nya biasakeun we ti ayeuna. Abdi mah atuh nyeri hate eucek kamari ku salah kitu balik ngaji ti Cirebon, mun itu ditanya-tanya gelas popo siji datang ka imah salah ki Jemedut teu pararuguh. Ari aku naon ce teh mamah datang ditanya teu nemalan. Dibere naon-naon eucek disuguh di pasian kopi susu teu dileut ka dibalangkeun gelasna kunaon ceung teh. Ternyata ibu curiga permasalahanana pedah abdi balik teu mawa berkat. Disangka abdi tas ulin lain tas ngaji. Da cenah tas ngaji masuk pinuh bagasi teh. Pasea ta Pak Aja bisi teu percaya tu teroskeun ka salaki abdi. Matak abdi mah embung Pak Aja balik ayeuna kudu pasea deui jeung salaki. Nyeri hate teh cagur-cagur. Daripada abdi kudu pasea jeung salaki mending ribut di ayeuna jeung Pak Aja aja. Shallu ala Nabi Muhammad. Nuhun Mang Sarudin, yakin Mang Sarudin da ieu bakal kaimpi-impikeun. Hatur nuhun. Aduh hatur nuhun. Cicing kaula. Aduh teh poko mah mung turun ya teh. Shallu ala Nabi Muhammad. Sok pang macakeun heula shalawat. Sok shalatullah. Shalatullah salamullah. Shalatullah. Atuh mah ala toha. Ala toha rasulillah. Terus. Salatullah.
Salamullah ala Yasin Habibillah. Ari hitut bentes, ari sholawat lemah. Biasana sok bareng. Jadi kabawakeun gitunya. Oh, da ari bareng mah kabawakeun. Jadi sok pasingsang, ai petugas ala toha, ari Mang Sarudin ala Yasin. Jadi we tama era ala Tosin gitu. Ok, bareng ka Aceh barokah. Shalatullah salamullah ala toha Rasulillah. Shalatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tepuguh nada teh ka ditu ka dieu. Kadek Mang Sarudin budaknya sok lebetkeun ka pandirikan agama. Adzibu auladakum hubbillah hubbi nabikum wa qiraatil Quran. Minimal budak teh Mang Sarudin da barokah na boga budak saleh teh waladun salih yang ulah bakal ngaduakeun teh lain ka batur tapi ka indung jeung bapana. Ka pasantrenkeun, ka madrasah diniakeun, ka paudkeun, transfer pendidikan agama ka budak dari awal dari usia dini. Mudah-mudahan Neng Zahra ketika gaduh turunan sing gaduh turunan murang kali anu soleh berguna bagi agama nusa bangsa katut nagara. Hatur nuhun Bapak Aja luar biasa, aya sodakoh, aya pangaosan, aya silaturahmi dina ieu riungan syukuran Pak Aja dina ieu wengi. Yakin lamun Pak Aja tujuanana karena Allah maka pasaupa nu'tihi ajron adima, Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Hatur nuhun oge ka Bapak Guru Eman anu parantos neleponan wae ka abdi, da anu nelepon ka abdi teh sanes Pak Aja tapi ngalangkungan Pak Guru Eman. Jika nama ngajahatkeun pula sameureun nya Pak Guru Eman, ulah menta ganti ka abdi mangga wae ka Pak Aja. Hatur nuhun gasadayana. Mudah-mudahan ieu pangaosan agama mangpaat sinareng barokahna abdi bade tos ngabujeng ka rumah sakit. Di rumah sakit Ibu mungkin abdi moal wangsul heula ka rorompok boh nu di Tasik, di Cineam atawa napi di Pangandaran abdi bade tos ngabujeng ka Garut. Margi enjing tabuh 7 abdi kedah tos aya di daerah Sukawening Garut. Mudah-mudahan perjalanan abdi lancar salamet. Oge anu teu damang moga-moga engal disehatkeun deui ku Allah. Panyawatna diangkat deui digentos deui ku sehat. Amin ya robbal alamin. Sawai we ieu mah nu teu daramang nu hadir di dieu. Mudah-mudahan barokah ieu pangaosan, ieu lembur panyakit nu keur merajalela wabah corona. Moga-moga urang sing ditebihkeun tina wabah, sing ditebihkeun tina balai, sing ditebihkeun tina cobaan, sing ditebihkeun tina panyakit anu matak ngabadaratkeun ka urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Dina engko dibasihan urang panyakit ku Allah, sok hadapi dengan kesabaran, dengan kekuatan, yakin bakal jadi kiparatkan dosa urang sadayana. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Cipeujeuh jalan Cieurih meuli kupat di Abonan. Peupeujeuh pamimarulih ulah ngupat ka Abonan mangga cikopi kanggo Bapak Hansip. Ulah ngababgikeun wungkul ari Mang Hansip teu kabagian, Mang Sarudin teu kabagian, sok ieu barokah ti mubaligoh geulis. Lain barokah ti abdina tapi emang barokah cikopi na. Moga-moga sing jadi kekuatan keur Mang Sarudin. Necan dileueut ku abdi, sebenerna mah abdi tara ngaleueut kopi. Naon sababna? Tah kitu teh ari nyalira mah karena abdi punya suami tidak biasa untuk mencicipi hidangan apapun kalau tidak sama-sama dengan suami. Mata punten Pak Aja abdi moal tuang, moal ngaleueut, sok ti ayeuna kardusan. Ieu mah ngemutan, ngemutan. Sabab nu atos mah kitu, nu atos mah nu acan. Pak Aja ulah seueur emutan, sok we ka nu atos nurutan. Ngahaja abdi ngobrol kitu, ami aya persiapan, bisi aya dahareun jeung ayeuna leueuteun nuncan di kardusan. Sakitu nu kapiatur, kirang laku da punten ka sadayana. Hadanallah wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila qawmit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.